Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda ayeuna kantun bagian anu ka 52 nanya pamiarsa. Atuh ngarah teh nyangkolong tingkana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui sangilesna Ki Adun jeung nu jadi anakna. Jang Aris ngadon ngajejentul salila mikiran sakur kajadian anu samemehna lumangsung di eta patempatan. Tapi antuk nama Jang Aris unggut-unggutan sorangan reup sapasang panonna dipeureumkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan disarengan ku ridho Gusti anu tan wates kakawasaanana sareng taya jarak anu janten panghalang kana walas asihna. Saha wae anjeun anu dirobah wujudna ku Ki Wirya mangka ayeuna keneh sok gera baralik deui kana wujud aslina, baralik deui. Kitu garendengna Jang Aris dina sajeroning peureumna. Nya geus kitu mah Jang Aris beunta deui. Jung kojengkang. Jang Aris ngojengkang muru kasisi walungan. Ngadon si beungeut marsihan sesa-sesa cimata anu karasa asa carepal dina panonna. Geus kitu mah Jang Aris ngaleos ninggalkeun eta patempatan. Kalayan samemehna ngabebes-bebeskeun heula gula beureum jeung udud kana kantongna. Sanggeus rada lila lumampahna di setengahing jalan Jang Aris panggih jeung saurang lalaki anu kawirang geus kolot anu harita keur ngiuhan dina handapeun hiji tangkal keur ngareureukkeun heula kacape sigana mah eta aki-aki katembong tina beungeutna anu luut leet ku kesan. Nuju naon mang siga sasari Jang Aris rek kasabay oge teu waleh somea. Keur ngaso we Jang rek ka mana ieu teh Jang? Eta lalaki malik tumanya kituna teh ari leungeunna mah anteng we ngalinting bakodun kaum. Bade ka Jatilindu mang tos panen cau ieu teh mang mun arageung kitu geuning eta cauna. Temal Jang Aris kituna teh ditungtungan ku ngareret kana dua turuyan cau anu rancatanana ngan ukur tina sabangsaning dahan tatangkalan. Nya ieu teh tas panen cau lumayan we aya keur jajan incu ngan nya eta atuh ari geus kolot kieu mah tanaga oge jadi beuki ngurangan geuning geus suda manggul sakieu oge loba eureun-eureunan Jang. Ae nya jauh pisan atuh Jatilindu mah Jang moal tepi ku lalampahan sapoe sapeuting masih kene jauh. Jang Aris tibang unggut-unggutan dibarengan ku imut kituna teh bari gancang musiwal ngaluarkeun gula beureum tina kantongna. Bilih priyogi gula beureum mang lumayan we kangge ngolek ceuk Jang Aris kituna teh bari ngasongkeun gula beureum ka eta lalaki. Gula beureum anu dibikeun ka Ki Adun teh geuning ngan kusabab Ki Adun geus eueuh teh gula beureum dibawa deui harita ditawarkeun ka si jalma eta. Lain teu butuh Jang ngan keur teu boga duitna ieu teh. Aya ketang hari di imah mah duitna ngan ayeuna mah keur teu mawa. Da sanes bade ngical abdi mamang ieu mah masihan we. Da dibantun ka Jatilindu mah abot tebih teuing mah. Sok sanajan asal nama rada kurang kerung tapi antuk nama kalayan siga nu pohara bungahna eta lalaki nampanan pamere ti Jang Aris. Komo basa Jang Aris mere 2 bungkus udud mah paroman beungeutna teh siga anu beuki marah mai pisan nempo udud alabatan nempo kadu. Hapunten we nya mang anu sabungkus deui mah tos kalaan 2 batang ku abdi mang ceuk Jang Aris nunjuk bungkusan udud.
anu geus aya dina keupulan eta lalaki anu samemehna dipesek ku manehna jeung ku Ki Adun. Ah bae jang, nuhun pisan we sakieu ge nya, nuhun. Sami-sami mang bili bade dipangbantunkeun cauna atuh mang. Urang sareng mapahna mang. Ah teu kudu jang, da mamang mah imana oge di belah ditu tuh. Eta lalaki nuju ka jalan anu lalawanan jeung lalampahan Jang Aris. Jang Aris tibang unggut-unggutan saratan saterus nama gura-giru amitan pikeun neruskeun di lalampahanana anu katunda. Duh poho teu nanyakeun ngaran-ngaranna acan geuning aing teh. Ayunjun pisan aing mah keur makasep sopan bageur di budak teh. Duh aing hanjaka teu nanyakeun ngaranna ieu. Gerendengna eta lalaki siga nu karek sadar kituna teh hari paneutupna mah teu leupas nampokeun tanggung Jang Aris nepi ka ngilesna di palebah pengkolan. Dina mangsa dur-duran lohor Jang Aris nyimpang heula ka hiji tajuk di pilemuran anu geus beda deui ngalakonan anu 4 rakaat teh bebarengan jeung batur anu aya kana 7 urangna di eta tajuk anu geus karolot wungkul lolobana teh. Dari nu ngarora keneh mah lolobana karek marulang ti sawah atawa ti kebon dina mangsa wayah kitu mah. Salat dohor lumangsung siga biasana diimaman ku saurang aki-aki anu katembong gede wibawahna. Ki Jumat, Ki Jumat. Keur salat heula euy, urang daguan we sakedeung. Mangsa Jang Aris jeung anu sejenna keur sarujud dina rakaat anu panungtungan. Kadenge aya nu ngeuleuweuh semua riweus. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Antuk nama imam mungkas kana salatna ku awe salam dituturkeun ku Jang Aris jeung ku nu sejenna. Aya naon sarja? Teu langsung wiridan siga biasana sarengsena salat teh. Eta imam malah gancang ngalieu ka dua urang jajaka anu harita keur ngajarantang di luareun tajuk. Si Sarip kasulupan Ki kasarumahan kumaha ari maneh. Astagfirullah. Di mana ayeuna aja? Kayaan di eta tajuk jadi riuh. Oh, di jalan kene keur jarekelan Ki. Geus kitu mah gura-giru bae pangeusi eta tajuk di barudal. Saratan saterusna mah semu rarusuhan naluturkeun lengkahna 2 urang jajaka anu cikeneh nepikeun beja. Iwal Jang Aris anu masih keneh camek black dina tempat diukna teh ngadon wiridan heula sabisa-bisa bari sakalian ngareureuhkeun heula kacape awakna. Rek naon meureun pipilueun nempo anu kasarumahan oge da ngarumasakeun dirina mah ngan ukur jalma saliwat sarta teu warawuh jeung urang dinya. Sarengsena wiridan Jang Aris kaluar ti eta tajuk sarta neruskeun deui lalampahanana. Sanggeusna kira-kira menang 3 pengkolan. Jang Aris rada kurang kerung mangsa nempo loba warga anu keur ngagimbung. Ari geus deukeut mah sidik pisan tetela eta warga teh keur ngariung saurang jajaka anu gurang gerung alatan kasarumahan. Jang Aris oge ngadon nempo heula. Aki-aki anu samemehna ngimaman salat di tajuk dea nya Ki Sarja Ki Jumat katembong keur was-was mapatkeun jampe pamakena. Ki Jumat harita keur peureum bari was-was. Tapi batan cager mah eta jajaka anu keur diparancahanana teh malah beuki gurang gerung. Di jampean ayat kursi ngadon nololang nurutan. Di jampean doa sapu jagat norelang nurutan. Komodoi palebah dicampak diragap tarangna ngadon malah beuki gurang gerung sarta beuki motah abrug-abrugan.
Untung loba warga anu nyekelan. Saurang awewe anu tayuh nama Indung Ngajang Sarip jeung Indung Ngajang Sarip anu keur kasurupan nepi ka lualoek alatan mangkarunyakeun kana kaya anu jadi anakna. Waduh, taak aing mah ieu teh sarnyi. Teuing jurigna naon ieu teh? Dibacakeun ayat kursi ngadono relang nurutan malahan leuwih lancar tibatan aki. Dibacakeun kuluh palak dinas, oh geus lancar, norowelang kumaha ieu taak aing mah nyai. Antuk nama Ki Jubad nyerah. Kumaha atuh Ki, karunya diantep masih Sarip teh Ki. Celangkeungna seorang warga. Nya kumaha deui, daki mah teu mampu nganukur sakitu mampuna. Ki Jumad jeung warga anu keur ngagimbung siga nu pohara pisan bari ngungeunana. Montong adegedan sia goblok. Montong adegedan dia. Aing hayang hiber, aing hayang kolek helikopter, aing hayang kolek kareta. Jauh. Hus, ulah adegedan. Ala. Jang Sarip nyorongot. Kitu nate. Bari sapasang panonama bupuri lengan mencerong ka Jang Aris. Salianti Jang Sarip anu pulatat polotote Ki Jumad jeung anu sejenna oge ayeuna mah jadi kabeh malencerong ka Jang Aris. Gerak keluar karunya tong ngaganggu manusia. Sok gerak keluar. Cek Jang Aris kalayan pohara pisan tenang. Aing anu diganggu mah keur diuk dikiihan. Panon Jang Sarip nepi ka burahay ngaburilang nya teu nempoeun we meureunnan ari eta manusia mah. Buru gerak keluar karunya, sok gerak keluar. Embung zia. Embung. Paroman Jang Sarip siga nu pohara pisan keuleunan. Kalayan teka tembong bebacaan atawa mapatkeun heula jampe pamakena. Langsung bae Jang Aris niup beungeut eta jajaka anu keur kasarumahan. Kulahe sanggeus ngagoa kelas sakedeung mah Jang Sarip ngulahek siga anu kapiuhan. Nempok kitu Ki Jumad jeung warga anu sejenna mah nepi ka pating polohok nutup Jang Aris. Teu nyangka sacongo buuk sigana mah yen jajaka anu sakitu ngorana geus nyangking pangapisa anu pohara luhungna. Ari Jang Aris nama hare-hare we malah gura-giru niup deui beungeut Jang Sarip. Waduh. Aya naon ieu teh? Jang Sarip harita culang cileung sabab di eta tempat geus rame, para warga ngagulung, malahan mah tukang baso ngalapak, tukang cincau aya, tukang somai, tukang batagor geus araya. Teu lila antarana Jang Sarip eling deui sarta rungah-ringeh muterkeun paneteupna ka kabeh warga anu dina mangsa harita keur ngariung dirina. Kabeh paneuteuk warga oge langsung pindah ka Jang Sarip anu karek eling. Nuhun pis. Saurang lalaki anu sigana mah bapana Jang Sarip langsung bengong sarta teu cacap nyaritana. Sabab sarek nganuhunkeun ka Jang Aris teh ari jalmana mah geus eueuh di eta tempat. Waduh, kamana budak anu ngubaran tadi teh euy? Teuing euy, pasti jelema sakti budak anu bieu teh. Heuh. Bisaun ngaleungit sigana mah mun tetre pisan eueuna teh. Sahanya euy, ayeuna wawu teu. Teuing, da tadi mah milu berjamaah di Tajug. Sopan pisan budakna teh rangko we. Kitu di antara galecokna Ki Jumad jeung warga anu sejenna. Kalaya sumurungah ringeh nempoan ka sabudeureun eta patempatan. Ari Jang Aris nama harita teges jauh ngacorelat sarta beuki lila beuki
jauh keluar ti eta pilemburan. Para wargi sadayana waktu terus nyerelek kayaan alam geus mimiti poe pikeun ngalakonan salat anu 3 rakaat jang aris nyimpang deui ka hiji tajud nu aya di hiji pilemburan anu beuki deukeut ka lembur Jatilindu. Rada loba anu ngadon salat berjamaah teh dina mangsa magrib mah. Pang-pangna pisan mah barudak leutik anu rek ngadon ngaraji. Jang aris nempatan jajaran tukang jeung pangjuruna. Lumangsunga salat berjamaah bisa disebutkeun harusyuk. Sigana mah pangaruh imamna anu geus cukup ku ilmu. Sarengsena salat sabaraha urang warga mah langsung barudal. Tinggal barudak anu teu syirikna patarik-tarik ngapalkeun ayat-ayat suci Al-Qur'an. Sajeroning ngadaguan diwurukan. Sabaraha urang warga nu harita masih keneh area di dinya, cungcong ngalakonan salat sunatna. Ari jang aris mah ngajemprak sila ngadon wiridan sabisa-bisa. Jeleg. Keur anteng-anteng wiridan kitu di hareupeun jang aris ujug-ujug ngajaga 2 jirim aki-aki. Nu taya lian ti Kitirta jeung Ki Praja eta teh. Atuh jang aris gancang manggut tanda mihormat. Ari budak jeung warga anu masih keneh araya di dinya mah hari-hari we tayohna mah teu bisa nempo ka eta 2 jirim aki-aki anu anyar datang. Gek Kitirta jeung Ki Praja dariuk di hareupeun jang aris. Pangna haki depungan hidup teh maksud utamana mah sejamitan we ka hidup jalu. Ceuk Ki Praja muka wangkongan. Amitan kumaha maksudna Ki? Tanya jang aris anu tangtuna oge kalayan make cara nu beda mangsa nyaritana teh sangkan teu kanyahoan kuno araya di dinya. Aki bagja pisan geus ditepungkeun sarta diparengkeun nurunkeun pangaweruh ka jalma samodel hidup jalu. Ayeuna pancen aki geus rengsek sabab hidup geus nyangking sagala rupana nepi ka ilmu nu pamungkas ti guru aki geus beunang kabeuweung ka pimiliku hidup. Nyati sabat ayeuna aki rek masrahkeun we sagala rupana ka hidup. Nyape ieu nagara lemah cai pikanyaah sakumaha mistina. Ayeuna geus waktuna mulang pikeun aki duaan nyusul Ki Adun jeung putrana nyatana Ki Wirya. Bagja pisan we pikeun aki mah sabab geuning pungkasna supata anjeunna sareng nu janten puterna teh ku hidup pisan geuning jalu. Maksud aki teh bade mulih ka alam kalanggengan Ki. Tetepan jang aris estuning teu bisa pikeun diungkarakeun ku bahasa. Ki Praja teu nembalan malah ngarerer ka Kitirta anu direretna timbang unggul. Disamet ayeuna mihape barudak nya isujang didik warah samampuna keur nyieun tempat sarupaning pasantren mah kapanan ku aki oge geus dipasrahan keur modalna sujang. Ceuk Kitirta kalayan para pisan dariana ngagembleng barudak. Aduh teu warantun pisan abdi maki tong boroni ngabingbing batur dalah diri abdi oge taya jalma nu sampurna didoakeun pisan ku aki sangkan hidup beuki loba mangpaat tabikeun kamaslahatan jalma rea. Nanging Ki les sama mejang aris cacap nyaritana jirim Kitirta jeung Ki Praja kaburu ngariles manten kalayan taya pisan tapakna. Cipanon jang aris langsung ngurbut sapada harita pating karacelak maseuhan anyaman samak pandan anu jadi titilam di eta taju. Mihape deui jang didinnya pikanya kawas ka dulur sorangan
sabab Jang Didin oge geus nundeun jasa anu aya sangkut pautna jeung kasalamatan nyawa kolot ide. Hawar-hawar sarta meh les-lesan kadenge ku Jang Aris sora kitirta nu nyarita mihapekeun Jang Didin. Jang Aris beuki murubutkeun cimatana nepi ka ngaguk-guk dina kayan can robah tina tempat diukna. Kunaon Jang? Saurang warga ngadeuketan ka Jang Aris. Kituna teh dibarengan ku ngantalkeun dampaleungeunna kana pingping eta jajaka. Teu nanaon Wang, teu nanaon. Nuju emut kana dosa we abdi teh mah. Temal Jang Aris dina sajeroning ceurikna. Nu penting mah boga karumasa kana perkara dosa mah Jang. Keun we da taya jalma anu luput tina kasalahan. Da urang mah dumuk manusia. Ari manusia teh tempatna salah jengpo Jang. Ceuk eta warga anu kawilang geus aya umuran. Kituna teh bari jeung ngusapan tonggong Jang Aris sagarupa. Jang Aris tibang unggut-unggutan dina kayan cimata anu beuki murubut. Aing mah eleh ku budak ngora. Cacakan aing anu geus sakieu kolotna hese pisan rek ngecelakeun cimata alatan inget kana dosa jeung kana kasalahan diri teh. Ari ieu budak kamari sore geus bisa kitu, hebat. Gerentesna eta lalaki kalayan di luar kasadaranana. Yen dirina oge harita teh keur lualoe bari beus ku cimata. Lumayan lila Jang Aris ceurikna teh. Anu araya di dinya nareuteut sarta tumanya ka lalaki anu keur diuk di gireun Jang Aris. Anu tangtuna oge kalayan ngagunakeun bahasa isyaratna. Eta lalaki ngalukur nembalan ku gideug. Kituna teh bari mere isyarat sangkan tong ngaganggu anu keur ceurik. Hidup teh di mana jeung rek ka mana asal teh Jang? Tanyana eta lalaki. Mangsa nempo Jang Aris geus rada rarep tina ceurikna. Bade ka Jatilindu Mang. Temal Jang Aris bari jeung masih kene inghak-inghakan. Waduh. Jauh atuh Jatilindu mah. Ari ayeuna rek sare di mana Sujang? Bade ngiring mondok we di dieu upami di bidian kitu oge mah. Ulah di dieu atuh di imah mamang we sarena. Tong di dieu bisi candahar deui. Isin Mang bilih ngarepot. Teu ngarepot Jang teu ngarepot henteu. Bunga nu aya pikeun mamang mah kaunggahan jalma soleh seperti Sujang teh. Di mamang we meuting nya. Eta lalaki siga anu dumadakannya ka Jang Aris teh. Padahal mangan ukur ka jalma saliwat. Sanggeus terus-terusan dipaksa mah antukna Jang Aris daekeun oge diajak meuting di mana eta warga. Teu kungsi ngadagoan heula wanci Isa. Harita kena Jang Aris diajak mulang. Pajar teh karunya bisi candahar. Senepina ka imah eta warga teu sirikna sagala rupa di aya-aya. Dahareun anu disuguhkeun teh nepi ka rupa-rupa. Saurang wanoja anu sigana mah anakna eta warga anu geus ngaku ka Jang Aris. Mindang suraseuri sarta mindang maling reret mangsa nyuguhan jajaka kasep anu keur jadi semah di imahna teh. Kalayan seuri jeung tutupan anu pinuh ku harti. Ari Jang Aris nama biasa bae, malah seurina teh ngan sakadar pangajen. Teu jauh beda jeung pasipatan jajaka kasep anu ngareka ieu carita. Tara oces alias ganjen. Waktosna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.